ngormati kangge keluarga besar aja. Iya. Masih nyerengan Bapak Hajat. Ibu Hajat, Bapak Hajat nyerengan. Bapak Tisna Putarwina, separa kanca keluarga Jembar yang aku. Duh. Sok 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 sepuh. Lo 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 lo. Cik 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 copian. Beti harita basah kuring jeng manis waktu patuh kerecarita mere janji jeng subaya ampun sepuh nopi noku kaendahan. Mikir nasi, ngomong darah, duaan, umbar lamunan, ayang hiru sauyuna, ampun, manjaka. Semangga penting anu jadi saksi dunungan gar waktu janji mimiti nupi nuku pangarepan padu dua nikmat duriat nu endah ang senare nikah man tersangka gening tersangka kesepuhan geningnya kia jadi na ayah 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 kecik cik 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 peting harita cobi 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 enggak saweran
kepentingan lu jadi saksi dari sepuh dan waktu janji mimiti nupinu ku pangarepan hari itu ku padu dua salah jengna nikmat turia tuk kentah jena harik nikah cinta tersangka pahadi pahadi kening tersangka geningnya iya jadi nah sob ayah kene gitu peting harita jangan nepi nuku kaedahan coba mikir nasi numunggaran juaan umpar lamunan ayang hiru sayuna coba jelas gede oh deui lirik atur nuhun lain batu ribuh keur singak ak.